Kade ulah kajojonan hilap kana kawajiban, hilap kana kawajiban. Dipundut kunu rakayu dicandak kunu kawasa kureng hap nu panganggeusa. Ngabengkang kantun banusa. Dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakara. Nyawa ngangeseg mapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka alam barja. Geus waktu ninggalkeun lembur ngajuk-juk ka alam kubur. Meunang ali geus diukur mahikeun awak sapuju. Keeng mah